Sabada wafat eyang na Nabi dirawat uana Abi Thalib kakasina saderek teges ramana. Kangjeng Nabi sering pisan dicandakan agar asam sok nyandak barang dagangan didinya teh pajeng pisan. Kacatur di eta negeri loba pandita Yahudi sarta pandita Nasrani nu tepang jeng kangjeng Nabi. Sadayana sasauran ieu jalma menyalahan pinabian akhir zaman. Toret Injil geus miberan. Sifat Nabi panganggesan aya di anjeuna pisan harita loba nu iman ka Nabi ngangkeun panutan. Lami-lami kangjeng Nabi disambat ku hiji istri dagang ka unggal nagari kauntungana dibagi. Istri jenengan Khadijah putra Huwailid katelah nupang beungharna di Mekah ka Nabi kalangkungnya. Siti Khadijah masrahan ka Nabi barang dagangan masaroh nu ngarencangan ka Nabi puranya rengan. Kacarios mesaroh teh lo bapak mendakna aneh ciciri yang Nabi soleh matak ngaherankeun kabeh. Tatangkalan uluk salam mega bodas sok mayungan jeung aya cap ka nabian dina salirana pisan. Pamendak Siti Khadijah cocok pisan jeung Maisaroh akhirna Siti Khadijah ka Nabi mundut ditikah. Harita yuswana Nabi salawe tahun kawarti ngadak-ngadak sugi mukti tapi tambah sae ati. Karesepna kangjeng Nabi ka Gusti Allah ngabakti di Gunung Hiro Maranti ibadah nasaban wengi. Didinya jol kasumpingan Jibril nunurun keng Quran kalawan dau pangeran Nabi didamel utusan. Harita yuswana Nabi 40 tahun kawarti diutus ku Allah pasti ngembarkeun agama suci. Anu iman pangheulana Siti Khadijah gerwana Abu Bakar kaduana sahabatmu pangmulyana. Murang kali nu nonoman anu pangheulana iman Sayyidina Ali pisan ka Nabi saderek nisan. Jeung ari jalma beulian anu pangheulana lana iman Sayyidina Bilal kaleresan anu jadi tukang adzan.